Putik di Desa Pasir Letik, karya Intan Purwanti, kelas 8 SMPN 4 Darangdan. Congkrang rompang, pacul mintul, solokan garing, jeung hate nu gering. Sapoe, saminggu, sabulan, setahun, mang tahun-tahun, mang atik jumerit, nempo sawah beak kuberit. Panon celong, hate ngalong, siga nu lolong mubus nabalong. Beas eueuh, suluh baseuh, suku ge bareuh. Anak dalapan, barongkeakan hayang jajan, lolong seran di buruan. Mang Atik ngahuleng bingung, basa ngitung balanja pamarentah desa, jajan bensin jang mobil ambulan 5 juta. Gegetuk jeung katimus di posyandu 3 juta. Saragam hansip jeung PKK 7 juta. Jumlah kabehna 15 juta nama teuing ka mana. Kenolih kaayaan, Mang Atik igel-igelan. Badingkleng, badingkeng, badingkeng, badumpak, unggut-unggutan. Isukna, ngajeblag sukses swasembada pangan. Dinas pandu kurung herang kekelebetan. Mapag menak marakayangan, kadesa Pasir Letik. Purwakarta, 24 April 2020.